lempang naik sepeda naik motor naik kendaraan kemudian loba lebu arara sup ka irung kasungut katereuy teu batal kumaha cenah kieu mun calangap ai daek mah lah segeret teh sugan lulumayanan aya sasendok-sendokeun kebeneran di ditu aya nu keur ngurug nyana naik motor ha tereuy Gusti ai daek mah teu batal teh masyaallah mana deui mawa sholai ilaihi wa kana gur barata dakikin asup ka jero kemudian peledug dakik teh aya awewe ngayak jang pikueheun naon tan sok diayakeunna tipung tarigu ta eta teh aya peledugna aya lebuna aya kitu naon kekebulna ta eta kekebulna kana irung kekebulna kana sungut katereuy teu batal urang naik sepeda atawa naik motor sore-sore kebeneran loba nu haliber lalir teh aro teh aya anu asup ka sungut lah asup ka jero teu batal aya anu asup deui hiji deui lah teu batal aya anu asup deui rombongan 5 teu batal artina ulah hese-hese teu batal henteu kecuali nyana naik sepeda atau motor arokna dikieukeun teh kuleungeun geus aya bangsa 20 bang disabualkeun batal di akhirat teh diberi ganjaran ku Gusti Allah begitu dipanggil Zainuddin maju ya sabaraha tahun mana hirup di dunia 50 pernah ngalaksanakeun puasa pernah kumaha bade puasa teu dahar teu nginum teu jima ti beurang peuting hampir unggal peuting eta sia ti beurang lapar dahaga ai mata sok dikamanakeun eta dula deuleuna ai beurang citra ceuli didengekeun disidang diintegrasi ieu teh ceuli mata ternyata horenganan dipake neuleuh TV neuleuh awewe ceuli kitu keneh ieu mah sakumaha cak Nabi aing kamin soimin aing moal ngaganjar ka sia puasa kos kitu mah ngajabrag puasa nu kos kitu mah lamun urang geus dikitukeun ke jaga di akhirat isin ka bina-bina masyaallah tapaan tina dahar pan ieu puasa teh ngosongan beuteung tina kadaharan ngosongan beuteung tina inuman ngosongan beuteung ngosongan zakar tina jima kosongkeun mata kosongkeun ceuli tina maksiat kosongkeun riaboh hartina tapa urang teu dahar teu nginum teu jima napaan beuteung jeung zakar mantak naon mata sabulan tapaan mantak naon ceuli sabulan tapaan mantak naon leungeun tapaan sungut tapaan tah ieu lamun geus bisa kadinya urang ngalengkah sanajan henteu puasa thariqah tapi urang semi thariqah semi ngaranna sebab urang make la ilaha illallah na tetep lama budak tapi urang prak-prakanana indah jasa make aturan-aturan batin kumaha emang puasa thariqah nahan sakabeh anggahota tina nu diharamkeun jeung tina nu dilarangkeun nu tina larangan-larangan jeung celaan-celaan jero batinna matana akur ketika neuleuh haram cak batin haram tamah ketika ngadengekeun anu haram-haram cak batin haram tamah akur jasa zahiran wa batinan ulah aya ujub ulah aya riya ulah aya takabur ulah aya hubul jah hubul sumah pas
lamun puasa zahir mah muakkad, puasa batin mah ghair muakkad. Wa shaumut thariqah mu'abbadun fi jami'i umrihi. Puasa thariqah mah terus bae. Di samping di jero bulan Ramadan, berang jeung peuting terus datang ke bulan Syawal sampai paeh bae terus dijaga bener-bener. Sebab nyana geus iqrar, lamun urang geus norekat geus pindah ngamaknaan la ilaha illallah kula maksuda di jero hate keretegkeun ka Gusti Allah Gusti moal aya pagaweanna naon iwati ngagus ngahidmat bae abdi maka Gusti ngabakti mata dek dikagustikeun ceuli dek dikagustikeun irung dek dikagustikeun sungut dek dikagustikeun beteung abdi leungeun suku kabeh ka kolbu abdi dek dikagustikeun moal aya nu teu ka Gusti abdi mah andai kata tani lagi ieu hasil dek dikagustikeun andai kata abdi berpartai andai kata abdi berekonomi andai kata abdi berpolitik eta berpolitik dek dikagustikeun abdi mah semata-mata neangan ridho Gusti abdi berbudaya dek dikagustikeun hayang menang ridho Gusti kabeh ketika bisa teruskeun ketika teu bisa eureun lamun aya jelema puasana puasa thariqah kemudian manehanana bisa ngalaksanakeunana berarti puasana mulus. Lamun aya jelema puasa berthariqah tapi prak-prakanana puasana puasa syariat. Thariqahna berarti thariqah lain thariqah supi, thariqah sapi. Thariqah sapi tah mah kitu. Di sejadah teh ai la ilaha illallah na maka la ilaha illallah ahli batin tapi ai prak-prakan puasana prak-prakan ahli syariat. Nah iyalah bakal engke ditanya nyan. Ditanya lamun di syariat bae. Tah kuari nu thariqah mah eta tadi mata dijaga ceuli dijaga kolbu ge dijaga. Nah ieu mah terus bae sangkilang lain di bulan Ramadan ge kitu bae terus ngamantak cek Tuan Syah Abdul Qadir jelema nyaritakeun Lailatul Qadar eta pangbubunga ti Gusti Allah. Lailatul Qadar teh kapan nyinggapkeun hijab teh disingkapkeun sehingga kadeuleuh hakiki eta ngaranna Lailatul Qadar. Allah mere di bulan Ramadan bagi jelema nu dibukakeun hijab geus deukeut ka Gusti Allah nu puasana bebeneran nu puasana teu bebeneran mah teu ceuli cak jana kudu menang Lailatul Qadar ai lain nu dipuri maka deuleu pingpingna aya ge eta budak puri waduh budak masyaallah kunaon aing mangge Lailatul Qadar di mana di puri kumaha nyingkap putih waduh mata aing hampir teu kuat ngeuleuh sinar sial teh coba eta sinar jurig beureun tah mah cenah cek kiai cenah Lailatul Qadar teh pan dibukakeun hijab hahalang kabuka eta ge kahalang kabuka emang ngobrol jeung urang Cikupa mah kitu bae teu beres jadi hahalang teh dibuka atuh teu kudu di Lailatul Qadar mah cek Tuan Syah Abdul Qadir lain di bulan Ramadan bae di bulan Syawal di bulan Hafid jak kula mah terus-terusan manggih Lailatul Qadar hijab dibukakeun bae cek Tuan Syah Abdul Qadir teh kula mah geus datang ka hakikat pan dibuka nah ieu urang lamun hayang menang Lailatul Qadar lain ngintip cara ngintip si mbak keur mandi lain emang kumaha kitu ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di masjid ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di haram ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di mushola di imah di kamar di mushola di mana bae kadeketan diri urang jeung Gusti Allah sehingga urang teh bener-bener deket wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid dibukakeun hahalang kadeuleuh breh we wih jeung gede tah guha masyaallah hijab dibukakeun Lailatul Qadar Gusti babari sabaraha yang menangkeun Lailatul Qadar bae kieu Gusti abdi mah hayang menang Lailatul Qadar amat di bulan ieu moal menang datang ka jujug gelar ge moal menang wani sumpah kula mata lamun aya jelema hayang menang Lailatul Qadar moal menang sebab naon ka hijab ku hayang ilmu batin mah kos kitu ka hijab ku hayang geus cenah salatna hayang eta lain ka Allah zikirna hayang eta lain ka Allah moal bisa kajen kuku mah ge eta nyana teh ka hijab ku hayang
kudu kumaha tuh leungitkeun ka hayang abdi nu Gusti Lailatul Qadar nu Gusti teu pantes abdi mah dibela Lailatul Qadar ku Gusti cakus ya emang teu pantes ya mah atuh henteu deh atuh henteu bae deuk pantes iman tuh jemaah mah nya Lailatul Qadar bisa dipake bari nonton TV jeung moal kajen kumaha ge jauh jeung Gusti teh jauh moal bisa dua tak bisa tak nu hayang jasa moal bisa kahijab ku hayang anu pasrah jasa ka Gusti bari manehanana teu ngalaksanakeun aturanana moal sarua bae kudu kumaha tuh ulah dihayang-hayang Lailatul Qadar mah sebab datang nage kaget Lailatul Qadar mah datang nage kaget urang keur tengah bae teh urang teh ibadah ka Gusti tawadu abdi ibadah ka Gusti teh hayang nanaon abdi mah ngarasakeun ibadah nu keur dilaksanakeun tah tengetkeun tah singat deh ngarasakeun ibadah nu keur dilaksanakeun eta anugrah buat di dinya aya Lailatul Qadar karti teh sia tuh henteu keneh bae heran aing mah atuh aing can ka harti ieu ieu keur carita supaya menang kan supaya menang ieu geus dihayang-hayang moal cara tadi Gusti abdi baja moal meunang meureun potongan abdi moal bae tetep moal jasa tamang geus kudu kumaha tuh kieu awas perhatikeun supaya menang atuh moal rea hese ngomong jeung sia ieu atuh baca mah tara nonton TV bae HP dibawa moal bisa moal ieu mah keur carita supaya rada bagus bae bersihan tobat nus kukula sok dicaritakeun teh mata 70 astagfirullahalazim wa atubu ilaihi mata tah Gusti meureun ieu mata abdi loba jasa dedeleuan anu komo nu dihaja nu tengah aja mah komo Gusti hampura 70 tajang mata ceuli 70 irung 70 sungut 70 beteng 70 dubur 70 kubul 70 suku 70 leungeun 70 kolbu 70 para jadi tenang urang teh tenang eta can bisa tah menang Lailatul Qadar moal kajen kukuman urang kos kitu teh hayang menang Lailatul Qadar moal kahijab ku hayang encah tadaru Gusti abdi mah ieu Gusti eueuh nu dipake ka hayang iwal ti Gusti bae eueuh iwal ti ridho Gusti abdi nu mantak puasa ge nuturkeun parentah Gusti abdi ieu nu mantak di masjid tarawih nuturkeun parentah Gusti nyangakeun sakieu bisana abdi mah tawadu tah di hareupeun Gusti tawadu tah tapi pikiranna tetep bae ka Lailatul Qadar moal bae teu meunang dihayalkeun kos kitu Lailatul Qadar mah moal bae sia boga kahayang can pantes kos kieu can pantes potongan sia dibere Lailatul Qadar atuh kos nabi dibere wahyu pantes kos wali dibere karomah pantes kos ulama dibere maunah pantes atuh maneh mah paling pantes mah onah lempengkeun geus urang tadarruk ka Gusti ieu batin perjalananna ieu kicep abdi nang Gusti denge abdi nang Gusti naon anu kadenge eta teh suara ti Gusti nu kadeuleu ku abdi makhluk-makhluk Gusti abdi neuleu bisa ku Gusti dideuleukeun leumpang ku Gusti mulai rada bagus urang wudu ye dek salat magrib ngalauna wuduna teh gitu wudu sugan we ku bagus ieu mangke penting menang Lailatul Qadar moal kajen ting kiai gede udang-udangna moal da dijamin janggotna cenah panjang tambahan deui 2 meter moal bae kajen kuku teu bisa diintip kitu Lailatul Qadar teu bisa bae kajen kuku mah mantak nu ngarintip Lailatul Qadar cenah di haram TK atau mah kos haram mah mulia Baitullah mulia moal bisa kudu kumaha tuh balikan deui mulai ku ari ka rasa
iya abdi bisa wudu teh ku Gusti karasa jasa ieu abdi bisa wudu batur mah lobang henteu dibere bisa ngarawudu ngarasakeun bisa wudu urang teh bisa ngalaksanakeun wudu diparentah ku Gusti eta geus mulai tah deuk dalareut ka Lailatul Qadar sing ada tah eta hese sakarang hese jasa komo nu tadi ngadaruduk mah hese asup hese kahalangan ku tempe dua pan tempe na gitu hese jadi ngarasakeun ieu bae teu kudu dibere Lailatul Qadar Gusti abdi teu kudu abdi geus dibere bisa ngalawudu ge ieu anugerah ti Gusti ya Allah mantap ngalawuduna moal aya nu cepet angel amat tentang ngalawudu tapi lain obrot cai naon ngarasakeun nikmatna dibere anugerah bisa wudu eta geus Lailatul Qadar eta geus min jublati Lailatul Qadar tetis komo make cai asma aduh insyaallah awas batin we ieu sakalian supaya urang nyongsrong tapi jauh tapi deukeut tapi asa deket, asa jauh, hayang, tapi prakteknya teu bisa. Urang ngalawudu, moal aya jelema anu deket ka Allah wuduna. Eta mah wudu kos kitu teu beres. Terus Allahu Akbar. Beres. Mal bisa tambah kos gitu mah teu kudu guru tamah salat kos gitu wudu kos gitu mah mal bisa wudu teh ngarasakeun bahwa diri ieu keur dipraktekkeun wudu ku Gusti balik deui sing hade awalan di awalat ulang ngahayalkeun Lailatul Qadar ulang ngahayalkeun salat ulang ngahayalkeun wudu bae heula lain ngahayalkeun ngarasakeun dibere bisa ngalawudu ku Gusti Allah geus aya ilmu urang bekal waktu urang keur ngaji di guru cara wudu nu rapih 3 kali dirasakeun kurang bakal nikmat teu kudu dina bulan Ramadan mulai balik ieu bae ge heula balik ngaji gegeran ka imah kukumbah beres ngalawudu hes sapawajikan kaji kerek na para amat aing meunang Lailatul Qadar alikan deui milih pasti wuduna ge madep kiblat inget urang teh dibawa ku ilmu syariat eta narik urang mawa urang mun urang teu akur jeung syariat teh perasaan asa cangcaya perasaan teh asa naon kitu ngaranna boga hutang dititah ieu teh madep kiblat usaha ilmu urang teh mawa urang sigana urang hirup teh kumaha kahayang urang setelah boga ilmu mah horeng urang dibawa ku ilmu urang teh dikondisikeunna ku syariat teh meunang ti Allah ngomong doang teh ku ilmu padahal mah ku Allah ngan melalui syariat urang ngaji sanggeus teh urang boga ilmu dibawa urang ku ilmu urang kudu madep kiblat nang ilmu Allah hakikatna 3 kali ku ilmu Allah teteh hakikat ngan encan boga rasa kakarak make syariat bae teu kabeungeut 3 kali tenang ngalawuduna ku hari boga rasa ieu wudu ieu teh anugerah ti Allah ngarasakeun bisa wudu bahwa urang teh lain urang nu wudu ku Allah dibawa ku ilmu syariat ngaranna teu karasa nang ngaji teh ya sataun ku ari dipake di jero bulan Ramadan terek ngahayalkeun Lailatul Qadar terek ngahayalkeun salat ngahayalkeun teh lain ngahayalkeun ngarasakeun wudu beres wudu salat Gusti ieu salat abdi mah deuk ngarasakeun salat bae ulah pikiran Lailatul Qadar ulah lamun urang nyongsrong ka Lailatul Qadar salatna ge rusak surat lagi rusak ya Lailatul Qadar mangke urang keur diuk kadang-kadang keur nangtung kaget urang nage kaget engke ge kaget jelema teh lain di dieu bae nu meunang Lailatul Qadar keur tawaf keur sa'i aya jelema keur tawaf perasaan aya di mana
kaget cek ji ini di mana ieu teu boga perasaan hayang menang Lailatul Qadar nu keur ngintip Lailatul Qadar mah kahijab ku hayang ketika nyana ngarasakeun toab aya di mana ketika nyana ngarasakeun sa'i anugerah ti Gusti sa'i boga tanaga sakieu henteu dipaksakeun lamun memang ieu tanagana gede rada cepet mun tanagana leutik rada kendor tanagana ieu leutik asa kendor henteu ngarasula ka Gusti keur ngarasakeun menikmati sa'i teng aya di mana engkena kitu kene taraweh urang teh ge lamun taraweh kos kitu Allahu Akbar keur ngarasakeun taraweh masyaallah batur sujudnya nangtung bae nundutan sebeteuy sararial das orang menang Lailatul Qadar teh kos kitu cekeun kunaon hees aing keur taraweh ulah ngahayalkeun hayang memenang tapi lain dihayal praktekna batin dibukakeun hijab ketika orang deket jeung Gusti Allah Tuhan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun lain di bulan Ramadan bae Lailatul Qadar mah di luar Ramadan ngemantak awalan heula di bulan Rajab di bulan Rawah coba geus deket encan jeung Gusti Allah ngan Allah ngajangjikeun bae eta mah inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min Allah mere ka jelema umum dibere asal sia deukeut jeung aing. Ngan cara salah sahiji cara ti Tuan Syekh nu kukula dicaritakeun nu geus ditajribah dicoba ku para murid-muridna sok meunang ulah ngahayalkeun ulah hayang nyaho urang aya Lailatul Qadar di bulan Ramadan rasakeun ibadah nu ku urang keur dilaksanakeun eta teh sebagai anugerah urang mun wudu nikmat jasa ieu dibere ku Gusti ngala wudu batur mah jem sakieu keur nonton TV aing mah wudu ieu gerakna Allah ieu tah ngarasakeun wudu mulai awalan Lailatul Qadar geus deukeut tah hijab geus mulai pret ketika urang salat ngarasakeun salat bae babacaan eta salat wayah subhana rabbiyal azim nikmati wayah nangtung nikmati wayah Fatihah nikmati ulah hayal nanaon nikmati babacaan eta teh menghadap ka Allah teh eta nu paling istimewa naon anu dirangkum dina salat eta babacaan paranti menghadap ka Allah teu kudu dihuyal dihayal nikmati babacaan eta ketika Fatihah ketika surat-surat ketika ruku-ruku nikmati geura hijab bakal ngurangan deh tret sapoe 2 poe 3 poe geus rada eueuh tinggal salembar deui hijab pake nonton film kandel deui hijab isuk nonton main bola ulangan Eropa nu kamari wah Spanyol mantep jasa ya hanggeus atuh hijab beuki kandel di bae hayo bebeja ka pamajikan kamari mah ngeunaheun ibadah kuari mana leubeung cia nu ngeunaheun ja tuka hayang Lailatul Qadar mah teu kudu SS ya teu kula bae atuh geura nang karak atuh sia emang jurusan sia mah kadinya bae bacutan meujeuna meureun dibere Lailatul Qadar iyalah praktekna seperti kitu balikan deui supaya urang kabehan sanajan dihenteu-henteu ge rindu ka Lailatul Qadar tapi dihayang-hayang ku urang teu bisa kahijab ku hayang dihayal-hayal kahijab ku hayal lain kitu nikmati anugerah ibadah urang wudu nikmati duh ieu anugerah ti Gusti fadl Allah wudu teu sambaran gade jasa ganjaran ketika orang salat fadl Allah ketika orang puasa ya Allah ya Rabbi loba nu gagah teu puasa abdi mah ku Gusti keur dipuasakeun nikmati coba puasa makin lapar makin gede ganjaran makin dahaga makin gede ganjaran makin bau makin seungit cak Allah cak urang mah makin beuki toke bae bau toke bau kadal hiji puasa syariat nu tadi dicaritakeun teu dahar teu nginum make waktu ti magrib ti pajar datang ke magrib puasa thariqat di samping nu tadi thariqah mah seluruh anggota ieu dijaga berikut ulah aya penyakit batinan
waktu terus nah menang di mana Tuhan Syaheta ngalaksanakan gitu lantaran cek Kangjeng Nabi tadi engke urang kila bakal ditanya jaga jawaban engke ku jawaban Kangjeng kam min shaimin muftirin wa kam min muftirin shaimin loba jasa jelema anu puasa padahal hakikat nama horeng teu puasa loba jasa anu batal magrib horenganan puasa bae ieu bahasa Tuhan Syahid nu mentak kukula dibaca lantaran kamari tas di Baghdad cekolot baheula bab Baghdad terus ya uli maka itu ke Baghdad teh balikan deui kamin shaimin muftirin wa kamin muftirin shaimin ya Allah loba jasa jelema anu puasa hakikatna mah horeng teu puasa eueuh ganjaran berarti loba jasa jelema nu buka di waktu magrib horenganan henteu buka puasa bae kadeleuna ku urang dahar kadeleuna nginum eta si kiai eta si tetangga eta si tokoh eta si ustad horeng hakikatna mah puasa bae lantaran nyana puasana puasa thariqah syariat mah batal tapi tarekatna mah teu batal sebab terus bae dijaga puasa syariatna mah ngabatalan nyana dahar nginum tapi setelah eta teu dibatalkeun dedeleuan mata ceuli irung kabeh dijaga puasana buki mantap jasa beurang jeung peuting ieu istimewa jasa teh jelema nu kos kitu tah terus bae berarti puasa teh masyaallah yumsiku adahu anil manahi wa idza innas bil jawari mantak ieu teh keur ngarealisasikeun bahasa Gusti as-saumul li wa ana ajzi bihi puasa teh nu kaula ulah sakahayang sia wa ana ajzi bihi kaula bakal ngabales ka anjeun tapi puasa nu mana anu bener-bener ka aing as-saumu li puasa mah nu aing kunaon atuh batak teh dikaingkeun as-saumu li kunaon atuh ceuli teh dikaingkeun as-saumu li kunaon sungut teh dikaingkeun as-saumu li kunaon leungit teh dikaingkeun as-saumu mah li puasa nu aing kunaon hate sia teh dikaingkeun tah puasa tarekat mah lamun aya jelema puasa tarekat kemudian matana dipake maksiat batal puasa aya jelema puasa geus aya di kalangan tarekat ceuli dipake ngadengekeun musik atawa ngomongkeun batur batal puasana nu mantak cak guru saha jelemana kuari nu bisa norekat eueuh pi jelemaana nu mantak ulah sok haju hambur-hambur asa aing tarekat horenganan di jero nama lain tarekat deuk ngalobakeun ngarekrut dana horeng tarekat honek horeng langit biru ya tarekat Masya Allah karim nah gitulah guys terakhir wa amma saumul hakikat fahuwa imsakul fuad mimma siwallah wa imsakus sir an mahabbati musyahadati ghairillah kama qala Allah taala al insanu sirri wa anna sirru Gusti Allah nyarita cek Gusti Allah al insanu sirri manusia teh rahasia kaula wa ana sirru kaula rahasia manusia ye aing yeun langit yeun bumi deuleu ku sia manusia aing yeun kesempurnaan maha kawasa aing yeun kadaharan bubuahan jang sia yeun kelengkapan suara melalui manuk jang sia melalui hewan nu halal nu haram jang sia jang sia los ku sia ngan ku aing diatur nu haram nu halal nu meunang jeung nu henteu jang sia bagi ku sia jang sia ketika sia geus nyaho ieu halal ieu haram ieu meunang ieu henteu atur tak ku sia teh berarti sia jadi rahasia aing sebab sia geus kalaksanakeun haram halal pan nyaho halal haram teh nang di aing ku ari sia nganyahokeun ulah ieu mah naon kadal haram hakikatna mah pan aing eta ilmu sia teh geus bisa direalisasikeun ka jelema ulah mabok haram eta teh kapan nyahona ti aing geus sia ngomongkeun halal ngomongkeun meunang ngomongkeun teu rahasia aing aya di sia ngomong kitu teh eta teh hukum aing berarti sia teh ngandung rahasia aing teh aya di sia waduh geus luhur sia mah ngomong ieu mah luhur sia mah moal diteruskeun ieu mah sebab aing ge teu ka harti ya
Urang kakarak bahasana bagi geus teu kaharti komo ngalaksanakeunana mah teh kudu boga guru. Guru syariat, guru torekat, guru hakikat. Kuari mah aya di Jawa, siapa yang mau berguru hakikat? Ayo saya daftarin ntar kita ke sono sama-sama pakai mahar. Tolol teh coba. Manya guru hakikat make mahar, make emas cak kana teh 10 gram. Bego baru dikampak sia kuai. Guru hakikat si kos kieu, guru torekat ge geus teu anti dunia. Naila al-insanu sirri wa anna sirru. Sia ngomongkeun hukum aing, sia teh rahasia aing. Berarti aing teh aya di sia. Geus berarti al-insanu sirri manusia rahasia kaula wa anna sirru. Nah, tidinya lah ulah loba anu dipake ka hayang atuh ku sia atuh aing bae sia rahasia aing rahasia sia. Atuh geus bae sia jeung aing duaan. Tah lamun urang geus bisa tak nu dipake ka resep jeung dipake ka hayang, nu bisa dideuleu, nu dipake ka hayang deuleu hiji we Allah. Geus kabeh ge Allah bae hate teh Allah kos Kangjeng Nabi urang. Kos para aulia kutubul aulia jeung para wali. Nyata kos kitu tahnya nama puasa syariat dilakonan torekat data di geus kuari mah nyana geus datang ka hakikat geus disingkapkeun per detik jeung per menit nyaho kana hakikatna nyana mah terus bae ka Allah ketika aya pohoan bae ka Allah batal puasana geus eueuh hese dikanyahokeunana saha jelemana jeung di mana ayana ieu mah kan sakadar nyaritakeun puasa umum, puasa khusus. Itulah bahasa Imam Ghazali. Bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir mah puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Urang mah sakieu bisana mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere jag-jag, dibere senang, dibere nemah, dibere ridho ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga urang bisa ngalaksanakeun puasa dengan tenang, tentrem, nikmat, robah puasa urang tina puasa nu kamari. Mun taun kamari puasa urang sakitu, Gusti tambah ilmu horeng. Kuari mah tambah kanyaho lah dek rada dirapih-rapihan puasa besi kaburu dicabut. Besi kaburu ku Gusti ieu diampihan. Komo nunggeus karolot mah mulayan ti kuari rapihan. Urang maca Quran mun hebat mah dina bulan Ramadan teh 17 kali tamat. Mun bisa, mun teu bisa teu kudu ngudag tamat, ngudag ngarasakeun nikmatna maca Quran. Ngudag nikmatna maca Quran. Jadi beuki luhur, beuki carang tamat teh maca Quran. Tah akur tak teu tamatna mah tah. Teu tamatna mah akur tah. Urang lamun maca Quran teh ngarasakeun nikmat moal karasa lamun teu paham mantak nu bodo nemah bae ku nemah teh tawadu meunang ge Lailatul Qadar tapi lamun anu bisa mah pan paham a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim tah ngarasakeun maca a'udzu jeung ngarasakeun bisa maca bismillah eta teh keur digerakkeun ku Allah sebagai anugerah tak eta nu hese tah. Jadi lain kieu aing sajus bisa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata sadaqallahul azim. Lain ngadeukeutan ka Gusti jauh tah bos kitu. Jauh. Itu lo bagus mengarasakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Di samping maknana nuturkeun abdi ngalindung ka Gusti Allah tina setan. Geus aya di jerona asal dibaca geus aya tah. Mun tah kiai mah tuh kos kitu tah, tapi lain ke Golkar, moal ke Golkar mah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak karasa ngaca bismillah teh digerakkeun ku Gusti Allah diberi anugerah. Nikmat bandingkeun jeung meunang sajus nyana kakarak bismillah doang timbang coba ge di akhirat luhuran nu bismillah doang yakinkeun luhuran nu bismillah doang sajus kadang jadi siksa sabismillah jadi ganjar menang ti mana tafakkuru sa'atin khairun min sab'ina ta eta tafakur teh sadetik samenit la ilaha illallah ahli Allah hiji timbang jeung 100.000
anu ahli manusia ahli makhluk ahli ria beratan keneh la ilaha illallah hiji sebabnya nama ke rasa kuari orang mulai orang barang dahar ge lamun geugeur anting mal geuna dahar yeuh buka ya sa wah Allahu akbar bareng yang Allahu akbar di masjid asyhadu an la ilaha illallah kuari susu asyhadu an la ilaha illallah itu kakarak asyhadu an la ilaha illallah nu kadua nyana geus beak tilu gelas hayya 'alas shalah kolek beres geus anggeus kabeh moal ngeunah eta kos kitu nafsu lain deui beda jeung ge Allahu akbar ini korma tenang ngarasakeun ya Allah masya Allah ini nah jasa seripit deui kaca lalau sak pamajikan aja hulang-hulang gitu kudaon keur menikmati makanan batur geus ka masjidnya na masjikan oplo jasa tawat Masya Allah ya karim Masya Allah nayalah alhamdulillahirabbil alamin puasa syariat puasa tarekat puasa hakikat kesimpulanna puasa syariat mah teu dahar teu nginum teu jima make waktu timimiti subuh datang ka magrib puasa tarekat di samping nu eta oge ngaraksa seluruh anggota tina maksiat jeung kolbu puasa hakikat hatena ditambah deui inget bae ka Allah poho ka Allah jadi batal selanjutnya rukun puasa ayat 3 hiji niatun lailan likulli yaumin fil fardi niat unggal peuting dina fardu urang puasa Ramadan fardu tah niatna kudu unggal peuting niatna di papatahan urang ku Syekh Nawawi kieu niat teh paling rendah aqallun niat fi Ramadan nawaitu soma godan min Ramadan cukup sakitu atawa nawaitu soma godin min Ramadan jadi tah sakitu tah hayang sampurna abdi mah mama mun hayang sampurna kieu cek Syekh Nawawi tanara nawaitu soma godin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala eta lah nu sok urang dipake sakali deui niatna nawaitu soma godin an adai fardhi syahri Ramadani macana Ramadani hadhihi sanati lillahi aya nu perebut ulah Ramadani teh mah Ramadana aya alif laman henteu aing mah deuk Ramadani bae sia Ramadana henteu aing mah deuk Ramadani bae cak aing Ramadana ribut Ramadana jeung Ramadani geus ulah puasa lah sakitu ribut Ramadana jeung Ramadani eta nu bagus bae atuh sia Ramadana aing Ramadani atuh aing mah ngaji di Cilongok Ramadani sia kunaon mantak Ramadani mantak Ramadani mah kieu pardi didapatkeun kana Ramadani didapatkeun kana syahri didapatkeun kana isim isyarah geus cek dina alfiahna lamun guer munsharif didapatkeun atuh jadi munsharif kitu teh mantak aing mah dek Ramadani bae oh kitu nya sia Ramadana naon aing mah ti dituna bae Ramadana dedengan baheula geus Ramadani masalah Ramadan jeung Ramadani teh udah dimasalahkeun teh mun teu dibahas ge ulah dimasalahkeun sarua-sarua keneh salah ngomong doang teh mah
kurang asak ngaji alpiah kumaha lamun niat sakaligus nawaitu shauma syahri kulli aing mah deuk niat sakaligus bae sabulaneun mun cek bahasa urang mah Gusti abdi niat puasa sabulaneun eta kos kitu tadi niat bisa tante cek mazhab Syafi'i mah teu bisa tapi cek mazhab Hanafi mah teu naon matak beusi urang engke poho bisa cenah dibaca geus bae nawaitu shauma syahri kulli isuk niat deui nalika urang poho niat kaganjel ku eta kaganjel geus niat teh sing ada ti-peting ti mimiti surup panon poe ane magrib datang ka fajar eta waktu niat ai niat di mana tempatna golbu niatna dina hate aya teh sungut eta mah sungut mah sakadar jang tajaruk narik-narik doang supaya bahwa hate teh niat dikedalkeun sunah hukumna cek ulama acenah ieu mah moal disungut ada di hate masalah daripada sungut doang hate henteu terjadi tapi lamun hate doang sungut henteu masalah nu bagus mah nya sungut nya hate geus kulantaran di kolbu niat mah atuh bebas-bebas bae urang keur salat Isya Allahu Akbar ngamakmum ye lantaran nungguan imamna angel babacaanana ngalamun angel si imam di obong-obong kori teh ya aduh nyada bari kieu bae lah aing niat bae lah di jero hate eta teh nawaitu sumogodina daripada jadi di jero salat niat jadi ngan paling disenserikeun ku Gusti Allah masalah sih masalah teh emang karari itu ieu urang mah eta keur kieu bae di hareupeun imah je niat niat di jero hate bae keur diuk jadi bae eta bari ngedeng ge can niat bari ngedeng jero hate bae beres atawa bantes tarawih ngopi terus ceklat bae ka pamajikan ka pamajikan pas dek anggeuskeun inget ka niat nya teh ji aing can niat daripada engke mantes jima aja sok hees mendingan niat kadege ku anakna abah ngabeten amat niatna ore nganggeuskeun tuh sia Mas Ari emang osok burung nyahoan tak ku aing berarti tah etalah niat teh kos kitu jadi masalah urang mah nu geus biasa dididik ku Sultan Maulana Hasanuddin unggal ba'da salat tarawih urang sok make niat eta teh nang Sultan mantak baheula mah make sholawatan age eta teh eta binti Fatimah binti Rasulillah teh masyaallah kutub-kutub robani eta masalah Hasan Sumal Husain Ibnu Ali wal Fatimah beuh ku keur leutik mah unggal masjid karari itu unggal masjid ku ari mah diganti ku marawisan urang tarolol teuing eta Hasan Sumal Husain Ibnu Ali wal Fatimah Allah Rasulillah Muhammad ya Rasulullah geus beres niat eta tah ya Allah ya Rabbi nikmat jasa kau geus anu barari saja aki-aki nang separae cenah aya keneh aki-aki nu baheulana tilok teh anu kuari hirup mah itu bisa eueuh atuh aing cek aki-aki osok eta ngadenge baheula tangan aing tilok bilu atuh sia teh mencimplong bae baheulana itu bisa kuari ya Allah ya Rabbi sia cek kaki kaing da emang kasih aing mah geus bari mah naon bae atuh eta geus eueuh baheula mah rame jasa unggal masjid mushola di Banten mah eta bae di Banten sok geura Tangerang satangerang Serang saserang Pandeglang sapandeglang serempak kabeh Hasan Sumal Husain asal tas tarawih bae ngadenge di mana bae eta masyaallah nikmat jasa bari eueuh niat nomor kedua watarku muftirin ninggalkeun nu ngabatalkeun
Zakirun eling muhtaron tur karep ghairu jahilin ma'zurin lain jahil ma'zur. Di jero puasa teh di jero puasa kudu ngajauhan nu ngabatalkeun kana puasa. Ke bakal dibahas nu ngabatalkeunana. Dahar, nginum, pan kudu imsak. Jima eta lah nu ngabatalkeun kana puasa. Kitu ge zakiron mun eling. Goge muhtaron mun karab kitu ge deui lamun lain jahil ma'dzur kumaha lamun poho Zaid mantas di pabrik istirahat balik ka imah barang neuleuh diturum saja ya jengkol atuh ngarana ge karyawan waduh jengkol ngora wih aya sambelan sagala geus teh dingding haling deui. Ngeduk 2 piring setengah. Beres 2 piring setengah nginum lek sacuntang. Geus beres nginum sacuntang samsu. Geus beak datang ke merek-merekna. Kakarak inget aing keur puasa ieu. Tak kumaha tak kos kitu enggeus ulah dimasalahkeun ngadoa ka Gusti ya Allah ya Rabbi alhamdulillahirabbil alamin anugerah ti Gusti ieu mah mudah-mudahan isu poho deui Gusti masalah teu batal teu naon lantaran lu batal so teh mun inget poho mah teu asal ulah mempohokeun sorangan cek pemajikan keur pohoan padahal henteu atuh teh Allah nu nyaho tah mah kos kitu atawa balik ti mamana pemajikan ngongkong teu make calana watuh naik temperaturna aya guha di dinya ya geus poho bae geus poho poho lantaran cak Kangjeng Nabi kene iza qoma zakar zahaba sulusa di mana-mana nangtung zakar hiji lalaki leungit 2/3 iman 2/3 akalna ai leungit teh geus pohona naon sakitu gedena eta pamajikan di bangku bae ditenda di luhureun gentong atuh bisa atau 2/3 leungit bagus pokona mah hese atuh 3/3 deui tah akalna teh dan nu mantak begitu neuleuh poho atuh pan kabawa ku zakar nangtung iza qoma zakar di mana nangtung bobogaan lalaki leungit 2/3 akalna atuh poho keur puasa ceklak bae apa majikanna ngomong henteu deui meureun sarwana lah mun di ditu mah geus beres tah geus beres ka lain urang keur paruasa atuh sia kita tadi ngomong gua lagi poho atuh aing ge komo poho aing mah ih Gusti poho mudah-mudahan we tuh teu batal teh daun nu batal pada nu inget ya Allah ya Rabbi kitu kene mukhtar karep dewek nyokot sorangan hayang sorangan ai kitu mah dipaksa nyana dibagudet dikiekeun nya teh eta ku jelema dahar sia tetep embung dahar tetep diasupkeun ka jero diwolkeun satungtungnya nah teu ngarobahkeun sumutna teu ngarobahkeun sumut teu batal tapi lamun hajotak dikadiekeun diteureuy batal leureuyna tak karep sorangan pan leureui lamun kitu mah kieu bae karek geus ente aing mah keur puasa karaknya nyokot lapangpung di kitu-kitu teh ka jero sorangan kan atuh teu batal tah mah minuman make cai lek teu batal teh naon sanajan loba ge tapi lamun nyana geus kabeneran sagana ya tuh oge lain anu bodoh mazur mah jelema anyar asup Islam orang Medan atau orang tim-tim atau orang bule orang Amerika orang Inggris asup Islam puasanya na teu nyahoeun sugan teh mah keur puasa teh ai lapar meunang dahar
jauh nyana terus bae dahar makgur lantaran bodoh jelemana kakarak asup Islam kumaha lamun tatangga urang bodoh teu nyaho sarua bae aya tatangga urang teu nyaho sugan teh mah puasa teh kitu meunang dahar lamun lapar mah nyana dahar bae bodoh teu pernah ngaji tetep bae digenjreng bae kurang sebab teu makzur teu dihampura deket ka pasantren deket ka majelis taklim deket ka pengajian hingga bodoh pembatalan puasa duraka bae merketiluna imun nu puasana tah nu mantep sing hade kumaha cenah kiai mun utah ge sarua teu batal lamun utahna sorangan tapi lamun ngahajang utahkeun batal urang nek jeung mualah ya mamaning utahkeun bae colok urang batal atawa ngambean nu nek-nek batal tapi lamun kitu mah utah sorangan teu batal kumaha lamun jelema mabsur ieu ne jelema anu ambeien pan lamun ambeien kaluar ge asup deui ngarepot ka jero teu batal tama cada ieu mah diasupkeun ku curug dibantu tetep teu batal darurat tama kos kitu mah teu naon ambeien mah ambeien ngising keluar kemudian asup deui ka jero atau diasupkeun ku curug ku ramo teu batal teu naon beda jeung ngising urang keur ngising tenang-tenang ai praktek aya babaturan urang lupat burgur urang kaget dicabut lep sial orang sial aju keluar deui eta asup deui ka jero teh batal asup ka jero deui batal jadi encan nyampe klimek encan anggeus si urang mah bahasa batur teh klimek tah diasup keluar tengah-tengah dipotong lantaran kaget atau ngahaja pan aya nu asup deui ka jero sanajan keluar deui batal tak sing ade ngisingna sing ade itu kene urang lamun kiih lalaki onam gampang awewe mapan lamun parawan aman parawan mah parawan kiih aman sebab naon moal ngisangna moal barabe aman geus tapi lamun rangda beda tarangda mah nyana diuk cingogo atuh ngolowong teh sing ada ngisangna ieu ngisangna tah lamun jero teuing asup we sakitu atuh batal tah asup we sakitu teh batal tah mantak teh tah saeutik asup ka jero ka batinna teh batal parawan mah aman bedana cenah kiai parawan jeung rada gampang dina soraki lamun parawan ka parawan mah mun kieu teh trilik parawan tah lamun rangda wer kower itu macem-macem bae kaki iki beda heran aing mah kumaha lamun keur peuting barang dahar kulantaran buru-buru teu karasa tunduhnya na geus beres barang dahar reup subuh kaliwat udang-udang jam 8 barang hudang jam 8 aya benang ka dieu ieu benang jak ka jero benang ditereuy batal puasa dicabut sarua jeung utah batal antepkeun bae salat teu sah lantaran aya asup ka jero najis eta kumaha cenah eta kos kitu aya benang ka dieu nyanggut ditereuy ku urang sarua jeung dahar batal atuh cabut ku urang sarua jeung utah batal diantepkeun aman puasa mah ngan salat teu sah lantaran aya najis di jero keluar nyambung eta kudu kumaha eta apa salametkeun puasa apa salametkeun salat salametkeun salat berarti atuh eta mah deuk diterima mangga batalkeun puasa atau dicabut bae salametkeun salat puasa batal berarti kudu dikoboan kok bisa gitu sih lantaran sangsina deuleu jelema lamun teu salat sangsina bunuh jelema lamun teu puasa sangsina tangkap buih ngan saukur sakitu polsek eta tugasna buih heula di polsek brak kapolsekna teu puasa jeung kapolsekna di dinya intelna ge teu puasa jeung intelna seser seuna kabeh bae buih bae kabeh
teu puasa mah atuh kuari mah lamun teu puasa dibui kabeh polisi abri hampir teu puasa sawareh tapi salat mah mun teu salat bunuh pan sangsina masyaallah mantap hargai salat geus beta mah batalkeun puasa ke Syawal qadha gitulah masalah puasa kuari urang geus nyaho tinggal siap ngalaksanakeun puasa ngan urang nyaritakeun kuari masalah puasa kemudian ieu di jero puasa teh ker naon kitu ngaranna kena aturan-aturan nu teu bagus karusak puasana dina nalika karusak puasana aya nu wajib qada bari kifarat aya nu wajib qada doang aya nu wajib kifarat doang tilu rupa ieu aya nu nya wajibnya qada nya wajib bayar kifarat aya nu wajib qada doang teu kudu kifarat aya nu wajib kifarat doang teu kudu qada acan nomor kahiji yajibu ma'al qada'i li shaum al kafarah wajib qada jeung wajib mayar kafarat kafarat uzma kafaratul uzma teh artina itqu raqabatin jeung ditazir deui sa alaman afsada shaumahu fi ramadan yauman kamilan bijima'in taminati min bil shaum jaed panganten anyar pandai panganten mah teu meunang deukeut ajunya trum bae atawa sanajan henteu panganten anyar ge aya lalaki teh teu meunang deukeut ku Gusti Allah diberek asal deukeut we jeung aweh nang asal deukeut nang aya deui sangkilang deukeut ge geus teu daek nang-nangahan aya tamah di omeh ge geus teu daekeun bae tawadhu bae geus geus teu daekeun tamang guys dipencet hese diurut hese guys hese bae tamang guys khotam pamajikan lagi lah cek jana teh atuh geus tah eta pamajikanna biasana kos itu sok nawaran nyandung ka sik nyandung los habak sia aya nawaran nyandung geus kieu aing sugan bae cari jeung nu sajen mah cager asal aya we nawaran nyandung deuleu jerona asana geus bok-brok aja di kumaha tah Kizaid teh puasa Ramadan tah ayeuna Kizaid ingat ieu teh keur puasa tapi kulantaran syahwatna gede manehanana langsung jiba jeung pamajikanana tanpa make pembukaan heula teu diawali ku nu sejen ieu mah langsung bae jima jadi berarti di jero puasanya na jima jeung pamajikanana Naya sangsina hiji wajib qada dua wajib kafaratul uzma hatina kafaratul uzma teh ngamerdekakeun abid abidna ieulah melek kifarat sitina miskinan 60 miskin bari janana dipikeun ka Lampung mah kuari itu bisa balik deui baheula mah abah teh mun nyonton pikeun ka Lampung eta teh kusebab hese balik deui ka dieu ti Lampung atuh kuari mah ti Lampung ka dieu komong ke mah bakal aya jembatan aduh atuh geus Lampung mah pikeun geus ka ditu ka mana ka Medan atuh di Medan ge bari kudu ka mana Gunung Karang iceun ka luhur Gunung Karang geus lah bebaskeun di sumur 7 di ditu habek tah eta teh mun aya hiji jelema jima ti beurang sing hade perhatikeun saha bae aya jelema puasa di bulan Ramadan jima jeung pamajikanana wajib qada wajib kifarat lantaran kifarat eueuh isqu raqabatin kafaratul uzma ieu mah geus bae mere miskin sitina miskinan 60 miskin bari jeung deui afdolna ditambahan ku 60 pakaian 60 liter 60 baju 60 samping lamun 60 liter saleterna kali sabaraha itu ari 7.000 kali 7.000 nu jore eta nu bagus mah 10.000. Nah, keur carita 10.000 kali 60 sabaraha? 600.000. Baju nu layak pake kira-kira hijina sabaraha duit?
50.000 kali 60 berak 300.000 samping layak pakai seberapa ini ditanya ku aing mah susah kabeh 10 geus sakitu beta bagikeun ka fakir miskin ngan kudu dibejakeun ngabagikeun anak ampura ieu nya kunaon di kaparat naon ya ulah loba omong sia kudu dibejakeun aing boga gawe jeung pamajikan ieu kaparat gitu kudu dibejakeun mun teu dibejakeun teu jadi kudu dibejakeun cak budak miskin teh pajinya kerira ieu aduh Gusti Allah gitulah kaparat wajibu ma'al qada al-imsak ieu mah keur carita imsak ya qada wajib ngodoan bari imsak ai puasa lain tapi status dan teu puasa ta eta teh aya genep rupa nomor kahiji nyana buka ngahaja-haja di bulan Ramadan teu puasa wajib qada wajib imsak kos nu puasa bae ka dituna mun ditambah ku terus bae barang dahar dobel dosana nomor kedua pentingna ninggalkeun niat ima poho wa ima ngahajak penting teu niat beurangna tetep wajib kos puasa bae pada status teu puasa lantaran teu diniatan eta teh wajib engke sawal dikodoa sing ada niatna sing ada niat sing ada nomor katilu jelema sahur nyangka penting keneh horenganan geus beurang Izaed hudang barang hudang neuleuh jam-jam 3 mantap cek jan lah ye mantap jasa dahar beres dahar ngadenge di luar kok sorok kotok tah maja sorok kotok tah mah barang di deuleu jak kotok geus kala luar ai geus kala luar mah biasana subuh barang deuleu ka jam nu hiji deui horeng jam 5 aing tadi sahur deuleu jam nu ieu horeng isdet ieu jam ieu jadi nyana tatanggelan ka jam bae dia nyana teh boga sangka bahwa nyana sahur penting kele ternyata ore geus kaberangan eta wajib bae kos nu puasa bari nyana teu puasa statusna berarti wajib qada engkena teu kaopat dibalikeun ieu mah aftarazonan gurub nyana keur kieu bae rada mendung setik aya lalai kala luar pan baheula mah lalai teh bisa diandalkeun baheula mah lalai bisa diandalkeun asal kaluar bae ti gowok berarti magrib eta baheula lalai ge konsisten hebat jasa kuari mah boro-boro lalai atuh jelema ge geus teu konsisten teu bisa diandalkeun kuari mah jelema teh da baheula mah asal jam 5 setengah genep ngampih pan jelema kuari mah pan kala luar jelema kuari mah masyaallah penting tilok aya warung nu buka mana aya warung penting buka kuari mah justru ti penting kuari mah tibalik jelema kiai mana aya baheula nu nonton TV kuari mah jualan TV kiai ya Allah ya Rabbi atuh deuk kumaha ngomongna kiai deuk ngaharamkeun main bola kumaha tah kiai lantaran kiaina ge jadi wasit kita lolol kabeh barang ditilik kiai Golkar kabeh nu kos karana ditu teh Masya Allah hese ieu zaman da ieu mah nyana keur kieu we lalai geus aya ieu berarti maghrib aing percaya ka sia lalai sore ogo geus poek bebe jajana ka mana ka pamajikanna buka emang geus maghrib geus pancan aya azan pareum lisik beureun geus barang buka bae kanyahoan maghrib ieu ti mana lalai atuh cak pamajikan aing geus aya lalai mah. Yes, nginum lek beres. Ngarokok geus naon? Geus tenang we nyana neuk salat magrib kakarakadan Allahu akbar ngaco teh budak azan geus peuting jasa. Cak pamajikanna kakak teh itu nu ngaco. Ci atuh nyana nu ngaco geus peuting teuing.
keheula coba taliti heula coba usia taliti jalalai geus kita tadi barang ditaliti horeng pas maghrib tah jadi nyana setengah jam nu tadi geus buka ti heula eta teh jara teh wajib imsak mun kanyahoan nyana geus kaberangan hartina beurang keneh geus buka engkena wajib qada mentak sing hade di bulan puasa mah tah azan sing hade jasa nya ulah sok nipu di masjid aing nipu ya lah cek janat teh sekali-sekali batur mah korupsi aing mah nipu ya bae ya atuh adigan korupsi kabeli motor kabeli mobil ieu mah nyadoraka sia ngalalaga aing lah cek janat sekali-sekali cek tukang azan aki-aki Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bararuga bae pan batur tanya geus beres buka ai bohong encan bohong dirantai aki-aki asana eta sial jasa aki-aki sekarang Masya Allah nomor kalimat alaman bana lahu yaum salasi sya'ban annahu an min ramadan nyana teh puasa tanggal 30 ternyata horenganan begitu dicek horeng bener eta tanggal 30 Sya'ban teh horeng jatuh tanggal 1 Ramadan nyana can puasa wajib imsak jaga wajib qada di bulan Syawal nomor kagenepna ngalawudu barang ngalawudu ieu tak kakemuna kencang teuing zak kocok lain keluar ka jero cicak ya kalau ka jero hati ieu mah katelanjuran ka jero teh teu maksud jadi ge teu maksud ta eta teh sanajan teu maksud ta eta teh batal puasana wajib imsak teu meunang dahar teu meunang minum teu meunang jima jaga engke bulan Syawal kudu qada entek sing hade ka kemuna sing hade ka irungna sing hade jasa sing hade selanjutnya wajib naon puasa pembatalan puasa kuari jelema keur puasa kemudian murtad pembatalan puasa jumlahna di dia aya 7 nomor kahiji keur puasa murtad keluar ti agama Islam naudzubillah min batal puasa nomor kedua helm awewe mah ieu berarti malaya lalaki mah helm awewe keur puasa keluar getih baik isuk-isuk atau atas lohor atau asar batal bae puasana awewe lain lalaki kula sok inget beta dongeng ieu lain sabaraha kali ge eta mah kanyataan soalna tamu datang tadi dinyata begitu tamu ngobrol jeung pamajikan anak pas lohor kula kacai beres kacai kula bebeja saya mau sholat dulu mbak ibu mau sholat oh saya lagi men oh ya enggak apa men mah nanya ke lalakina yuk kita sholat sana sama saya juga lagi men cekian mah naon meureun men eta aya lalaki men tungtung maka bawa sholat bae kukula eta aya we lalaki men nongtot pol balik ge beureun tah mah wani pasin jeung nipas awewe ge sarua bae keur puasa nipas batal wiladatin jeung wiladah keur puasa ngalahirkeun batal wajununin kalimana edan keur puasa edan batal walau lah tuh sanajan ngan sadetik 2 detik semenit 2 menit batal bae kagenepna igmain ayan batal katujuhna sekarin tak ada haja-haja mabok na ye batal puasana Masya Allah sing hadenya jadi berarti ayan wajib buka hiji awewe di mana keur puasa kata rajangan ku head wajib buka kata rajangan ku nipas wajib buka mun teu buka doraka
mereka dua aja lemah lelempangan jais menang tamah di Reka Bandung kuat atau teu kuat seger atau teu seger menang baik ngan lamun seger makruh lamun kira-kira bakal loyo menang buka nomor katiluna nu tadi teh haram jam 5 aya nu haram buka ya haram buka na ieu mah haram aya jelema boga kodoaneun 5 poe datang ka rewah tinggal 5 poe deui nyana wajib kodo kan tah kuari nyana kodo teh haram buka puasana lantaran mun nyana buka eueuh deui waktu nah iyalah jelema anu haram buka ketika nyana ngodoan puasa geus beakeun waktu barita tadina nyana bisa mun ngodoan teh tapi nyana teu ngodoan kaeta wajib manehanana neruskeun puasana haram bukana lanjutkeun deui nu wajib qada wajib fidyah alamun tadi mah wajib kafarat wajib qada wajib kifarat hiji jima kuari mah fidyah tengetkeun ai tadi mah wajib kafarat hiji doang tama jima sahabae nu jima ti beurang nya wajib qada nya wajib kafarat kuari mah wajib qada wajib fidyah nu tilu mah wajib fidyah ye aya nu wajib qada wajib fidyah aya nu wajib qada doang teu kudu fidyah aya anu wajib fidyah doang teu kudu qada lain kafarat qada jeung fidyah merka hiji jelema keur puasa kawajiban qada jeung fidyah aya dua rupa hiji jelema keur puasa teh bukana ngarempanan batur aya jelema naik tangkal kalapa barang datang ka luhur gegeroan teu bisa turun aya jelema bisa naik teu bisa turun aya teh jelema kos kitu naik teu bisa turun tanya nang gegeroan tulung aing tuh atuh siapan bisa naik aing naik mah bisa tapi turun teu bisa sia mah Yuni bayawak meureun pokona ulah loba ngomong Yuni sakjana ieu mah aing mah tulungan gegeran mun teh ditulungan aing mah ragag sakjana teh indek nulungan bukalah sakjana ieu lantaran karunya aing ge sarua lamun puasa ka ditu moal kuat jadi ieu mah buka dek nulungan nyana ta eta teh engkeuna wajib qada wajib fidyah atau awewe hamil demi menjaga kelestarian bayi nu keur dikandung supaya sehat bayina lantaran mun dibawa puasa pan bayi macan kuatin sedengkeun ieu bayi mah sehatna teh jeung seubeuhna teh kumaha indungna kuari indungna mun puasa bayi korban nah ieu mah untuk menjaga bayi lantaran nyana teh keur hamil gede 7 8 9 bulan lah moal puasa demi bayi ka eta teh engke nya wajib qada nya wajib fidyah atawa nyana keur nyusuan padahal mah anakna geus rada gede ya umur bangsa sekitar 4-5 bulan eta teh keur nyusuan lah karunya jasa dibawa puasa mah besi manehanana teh sehat buka bae indungna teh lantaran demi anak ta eta teh meunang ngan engkena nya wajib qada nya wajib fidyah qada wajib fidyah wudu lantaran bukana karena batur. Untuk loba tasimba datang ke kula Pak Kiai saya mau bayar fidyah ke siapa ya fidyah apa? Kemarin waktu saya hamil kan nggak puasa jadi bayar fidyah. Kalau ini kodonya udah belum. Itu kodo lagi katanya kudu fidyah aja bukan ya kodo ya fidyah. Nyana gideg bae. Masa harus kodo harus fidyah kejem amat je. Segala kejem, segala nanaon, macam-macam biasa. Jadi budaya awewe, gitu hamil buka demi anak, nya wajib qada, nya wajib fidyah. Gitu kade nyusuan, engke bukanya nak, engke nya wajib qada, nya wajib fidyah. Nomor kedua wajib qada doang teu wajib fidyah ieu mah jelema anu tadi teh buka di jero puasa eta mah loba jasa ieu mah di jero bulan puasanya na buka atau teu puasa atau teu niat atau poho niatna teu niat
eta mangke wajib qada teu kudu fidyah tama kos kitu atawa kitu ayan bukannya batal wajib qada teu kudu fidyah loba taman kos kitu nomor katilu wajib fidyah teu kudu qada ieu mah syekhun kabir teh aki-aki kolot eta disebutna syekhun kabir aki-aki kolot padahal orang nyebut aki-aki mah lain teu kolot. Jadi aki-aki kolot eta. Nini bengking, tapi beda itunya. Lamun aki-aki mah aki-aki kolot, tapi lamun nini bengking. Kok bisa kitunya? Henteu kieu henteu aki-aki bengking, henteu. Julukanana masing-masing. Sebab ai aki-aki mah kolot paling peot doang. Tapi lamun nini bengking, jore jasa tah mah. Nini aya nini buka lantaran geus teu kuateun. Ieu mah teu kudu puasa, pidiah bae. Pan cere teu kudu kodok yai, atuh teu kodoan iraha, paling modal. Teu kada kodok iraha tuh. Tadan mantak teh perhatikan ku anakna, bapana teh sehat, udah ngadohor dahar, apa masalah. Ke sore ta magrib pidiahan hiji. Isuk nyana terus puasa di teng jam 8 jam 9 geus dahar. Magrib pidiahan ku anak. Sapoe hiji sapoe lah nek kiai dek sakaligus bae ai dek rugi bawa masalah pandek rugi misalnya kieu kan ya 30 poe pidihan geus lah pokona mah kakarak menang 10 poe pae tapi dia leuwih rugi rugi tah karena kurang 10 poe pae 20 tah rugi pan ka ditu ieu beker cerita hitung ekonomi perekonomian bapak gitu untung rugi ada kita rugi tak kaditu tapi dia cerita kos gitu ayo sodako mah geus bae jadi eta mah deuk sakaligus bae mangga dah midiahan bapak aing umurna geus 90 atau geus 100 tahun nya da geus teu kuateun puasa 30 liter beres atau bandek asal maghrib hiji oh masalah deuk kumaha ge masyaallah gitu atau numuriang lagi sewa harapan cager stroke teh geus berat jasa stroke robah kudu dirobahkeun diuk kudu didiukeun dibawa ke rumah sakit geus eueuh obatna dibawa ka tukang urut ge geus gideg bae mah stroke berat ieu mah geus teu bisa bae kiih dirinya geus ngising dirinya pamajikanana ge geus teu kuateun komo anak mah kadinya geus hangru jasa geus babauan ge lain deui geus luar biasa diberean minyak seunik tambah anak biasa di dunia kene geus disiksa ieu dedeleuan urang mah padahal mah keur dikiparatan ku Gusti Allah teh keur dileungit-leungitkeun dosa-dosana tah kuari mah geus teu kuat teh dieu geus cek dokter Maher geus eueuh harapan deui geus aya pidiahan bae tah mah pidiahan tambah kos-kos gitu mah geus meunang dibadalkeun mun can munggah haji meunang dibadalkeun lantaran cek dokter Maher geus eueuh harapan hirup deui sanajan aya keneh meunang dibadalkeun pan aya kakarak muriang-muriang biasa mah teu meunang dibadalkeun aya harapan keneh hirup aya harapan keneh sehat teu meunang dibadalkeun geus paeh karak badak tapi nu stroke berat mah geus teu naon dibadalkeun tah ieu ge dipidiahan geus masalah nomor kaopat dan lawala artina lawala teh teu wajib qada teu wajib fidyah saya majnun jelema edan mah teu wajib qada teu wajib fidyah geus eta mah guar mukallaf engkene cenah teh kiai nu edan teh kumaha di akhiratna di deulem memeh edanna lamun memeh edanna nyana teh bagus ibadahna ka Gusti Allah di akhiratna sorga lamun memeh edanannya nyata mabok zina judi nah ieu mah memeh edan kos kitu kaayana neraka jelema edan mah di deulem memeh edanna ibadah selamat memeh edanna maksiat bae cilaka masyaallah penyakit tupang berat-beratna adalah edan moal aya di jelema luhur nu edan moal aya rasul nabi edan moal aya wali edan moal aya eta mah kelas-kelas bangsa golkar nu araredan manukas kararitu sejelema nu teu nyaho kaler kidul eta edan anu utang-itungna korupsi bae eta emang sabaraha nu edan itu di gubernuran bae nu edan sabaraha edan teh stres
saya nu nyekelan HP bae kikian bae ditanya hehe tanya hehe wah di gubernur ada bang kumaha itu itu kok mau di ditu mah di luhur di daya loba jasa Masya Allah karim terakhir ialah anu teu batal kaasupan perkara kaasupan ain dunia kajero beuteung teu batal naon eta nu teu ngabatalkeun teh aya 7 rupa nomor kahiji poho sanajan sababaraha kali nginum jeung dahar ai pohoan mah teu batal nomor kedua bodoh taeta sanajan sababaraha kali daharna jeung nginumna lantaran bodoh makdur teu batal nomor katilu dipaksa titah dahar titah nginum direjeng urang teh diasupan sangu diasupan roti cai kopi jeung sajabana teu batal nomor keopatna jirian nirekin bima baina asnanihi wa qad ajazaan majhili uzrihi nerei cidu anu selalu ngalir disungut urang teu batal sing hade ieu loba jasa ieu masalah ieu ciduh keur puasa teh keur puasa ta ciduh teh ditereuy sing hade aing ngaji bae mantak urang ngaji bae nyaho ulah ieu mah kamasi bawa tampolong kamasi bawa tampolong tenden di dia bismillahirrahmanirrahim Masya Allah tanya ke orang mang ulang eta jiru bae teu meunang eta jang naon ciduna magrib jang buka engke sing hade tak biasa bae kos urang teu puasa imah anu puasa kieu bae di bale budak tambah puasa emang mun dibere satahun modar ieu budak puasa sakumaha naon atuh biasa bae puasa mah ciduh nu aya di dieu teh ditereuy masa asal ulah aya ceuhilan bae mun urang keur kieu mah teh aya nu nyesa di dieu teh ceuhil sagede poleca lumayan cakeuna ieu batal sing hade ceuhil letak bersihan sungut teh tah engke tinggal ciduhna biasa eta kula masuk aya seri jelema teu ngaji meureunnan Allahu akbar salat pan ciduh tah diterin teu pangkunyana diciduhkeun teu mun mau kampak dikampak wae budak teh atuh gaji sia teh ieu urang nu matak ngaji ge sing ade lepas bae biasa bae ulah ayo coh-cohan bae nyiduh mentak inget ka surah MZ bae puasa itu tidak ketahuan ibadah yang paling sembunyi hanya Allah yang tahu MZ dia ceritanya tidak ada yang tahu kecuali cuma Allah saja yang tahu ibadah sholat kelihatan ibadah zakat jelas cek MZ tapi puasa sangat tidak tahu tidak ketahuan oleh siapa-siapa hanya Allah saja yang tahu kecuali puasanya orang bodoh kita surah MZ eta almarhum masyaallah hebatnya saya MZ bagaimana itu Pak Kiai kok puasanya orang bodoh itu bisa mengetahui si A puasa si B tidak puasa kok bisa begitu si A mah enggak puasa emang kenapa enggak pernah geludah dia kalau ini puasa terus ini mah nih emang kenapa ludahnya banyak bener katanya cek MJT coba horenganan keur mual lain keur puasa horenganan keur henek pan ketelanjuran eta ngomong eta cek MJ tidak karena dia meludah berarti dia istimewa puasanya tidak bohong itu setelah dicek ternyata tidak puasa dia lagi sakit perut eta MZ hebatnya saya eta Masya Allah mun bisa dihudangkeun deui teh tulang MZ eta kita ceramah tah eta nya salat ketahuan zakat ketahuan cek MZ tapi satu-satunya puasa yang tidak diketahui oleh manusia hanya Allah yang satu adalah puasa kecuali puasanya orang bodoh eta aya bae MZ mah kos kitu ge deui
Kenapa itu? Iya, kalau banyak keludah berarti dia lagi puasa. Tadi kampung dah kos gitu pan, memotong polong. Oh, ke puasa. Makin banyak keludahnya berarti makin hebat puasanya. Sekian MZ bisa dulu. Masya Allah, MZ mah bisa ngaji, di kiai teh hanjakal. Ku Gusti atuh geus kitu bae meureun dicabut. Umurna geus merenah di dinya, meureun geus datang ka waktuna. Tapi ceramah-ceramahna sangat luar biasa. Dibanding jeung kiai-kiai nu sejen, kurang ilmiah tapi MZ mah sangat ilmiah. Diakui. Guruku lagi di Garut, kanu sejen mah teu ngalem, tapi ka MZ ieu budak bisa ngaji bangona, cak guru kula. Asal geus guru kula ngomong kitu beta, hebat. Ieu budak bangona bisa ngaji. Bener. Lantaran eta tah naon gitu urayan-urayanna teh menyentuh pas. Lamun nanti asup Golkar mah teu bagus. Kan aju nyabut deui nya guys. Beres eta jadi tobat cek kana. Enggak beres cek kana di partai politik. Enggak beres ternyata. Enggak bisa diajak bener cak nyana eta. Mentak batur bae keluar ti urusan perpartaian. Kuari ararasuk begon teh coba. Kiai mah kiai, anu lain kiai mah tuluy sakalian ka neraka masalah geus. Cuma nu kiai batur bae keluar nu nyahueun. Nu nyahueun dihareupeun kula ngomong gak beres kiai ternyata partai itu. Di dewan itu enggak beres cek nyana keluar lantaran teu beres. Saya dengan niat yang bagus untuk membawa manusia-manusia ke arah Al-Quran. Ternyata enggak bisa, enggak beres lah. Nyana keluar, orang kampung asuh. Karena itu orang kampung ku bego-bego teh ingat. Nyana nu pinter keluar. Masya Allah, Masya Allah. Teh, nomor kahiji kedua, mawasola ilal jawabakana gubarotorikin. Lempang naik sepeda naik motor naik kendaraan kemudian loba lebu ararasup ka irung ka sungut ka tereuy teu batal kumaha cenah kieu mun calangap ai daek mah lah sakira teh sugan lu lumayanan aya sendok-sendokeun kebeneran di ditu aya nu keur ngurug nyana naik motor ha tereuy ku sia daek mah teu batal teh. Masyaallah. Mana deui mawasala ilaihi wa kana gurbarata dakikin asup ka jero kemudian peledug dakik teh aya awewe ngayak jang pikueheun naon tan sok diayakeunna tipung tarigu ta eta teh aya peledugna aya lebuna aya kitu naon kekebulna ta eta kekebulna kana irung kekebulna kana sungut katereuy teu batal. Urang naik sepeda tawa naik motor sore-sore kebeneran loba nu haliber lalir teh aro teh aya anu asup ka sungut lah asup ka jero teu batal. Aya anu asup deui hiji deui lah teu batal. Aya anu asup deui rombongan 5 teu batal. Artina ulah hese-hese teu batal henteu. Kecuali nyana naik sepeda atau motor arokna dikieukeun teh kuleungeun geus aya bangsa 20 bang disabualkeun batal. Masya Allah tuh gitulah geus jelas jasa ieu soal puasa. Tinggal urang ngabebenah masalah puasa iraha ye kiai puasa dilaksanakeunana nurutkeun ceuk ahli hisab iraha